deui di pucuk ngor. Dina dengan ieu puisi anu bade diaoskeun judulna Ngagere Ceuli. Caangkeun mah ceuli karasa mepek, diteken-teken kuleungeun ampek, kalah asa beuki nanglet jeung disada klek klek klek. Getek karasa hayang ngagisi, ateul asa hayang ngoreh saeutik. Kuduna mah diberesihan ku katembat plastik, hanjakal teu boga jadina make bulu itik. Lep bulu itik diasupkeun kana liang cepil, diputer-puter nepi ka murintil. Awak lelenggakan siga nu kapatil, nikmat karasa nepi ka peler jika anu centil. Oh maksud caangkeun tong maksakeun mun teu aya, manfaatkeun nu geus aya.